Tafsir Jalalain surat Al-An'am ayat 115. Ayat 115. Anak-anak santri yang masih di luar, selain piket, masuk ke masjid. Masuk ke masjid. Selain piket, anak-anak santri laki-laki yang ada di luar, masuk ke masjid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa tammat. Jeung geus sampurna. Wa tammat geus sampurna. Naon kalimatu rabbika. Dauhan pangeran anjeun. Naon kalimatu rabbika. Dauhan pangeran anjeun. Bil ahkami. Kusapirang-pirang hukum. Bil ahkami. Kusapirang-pirang hukum. Wal mawa'idi. Jeung sapirang-pirang janji. Wal mawa'idi. Naonana. Sidqan benerna. Naonana sidqan benerna. Wa adlan. Jeung kaadilanana. Wa adlan jeung kaadilanana. Tamyizun. Ari lafad sidqan eta jadi tamyiz. Tamyizun ari lafad sidqan eta jadi tamyiz. La mubaddila. Teu aya anu bisa ngarobah eta tetep. La mubaddila teu aya anu bisa ngarobah eta tetep. Di kalimatihi. Kana sapirang-pirang dawuhan Allah. Li kalimatihi kana sapirang-pirang dawuhan Allah. Binakdin. Ku ngabongkar. Binakdin ku ngabongkar. Au khalfin. Atawa ngaganti. Au khalfin atawa ngaganti. Wahua. Sareng ari mantenna Gusti Allah. Wahua sareng ari mantenna Gusti Allah. As-Sami'u. Eta anu maha ngadangu. As-Sami'u. Eta anu maha ngadangu. Lima kana perkara. Yuqalu. Anu diomongkeun eta perkara. Yuqalu anu diomongkeun eta perkara. Al-Alimu. Tur anu maha uninga. Al-Alimu tur anu maha uninga. Bima kana perkara. Yuf'alu. Anu dipigawe eta perkara. Yuf'alu anu dipigawe eta perkara. Wa in tuti. Jeung lamun ngagugu anjeun. Wa in tuti jeung lamun ngagugu anjeun. Aksaraman. Kalolobana jalma. Aksaraman kalolobana jalma. Fil ardi. Anu aya di muka bumi. Fil ardi anu aya di muka bumi. Ail kufara. Tegasna jalma-jalma kafir. Ail kufara tegasna jalma-jalma kafir. Yudilluka. Maka nyasarkeun maranehna ka anjeun. Yudilluka maka nyasarkeun maranehna ka anjeun. An sabilillahi. Dina jalan Allah. An sabilillahi dina jalan Allah. Dinihi. Tegasna agamana Allah. Dinihi tegasna agamana Allah. Intayalian. Mayattabi'una. Tegasna tayalian nuturkeun maranehna. Jalma-jalma kafir. Mayattabi'una tegasna tayalian
nuturkeun maranehna jalma-jalma kafir illadzanna angin kana sangkaan illadzanna angin kana sangkaan fi mujadalatihim dina ngadebatna maranehna jalma-jalma kafir fi mujadalatihim dina ngadebatna maranehna jalma-jalma kafir laka ka anjeun fi amril maitati dina urusan bangke fi amril maitati idz qalu karena geus ngomong maranehna jalma-jalma kafir idz qalu karena geus ngomong maranehna jalma-jalma kafir omonganana ma arisato kotala anu geus maehan kana eta sato kotala anu geus maehan kana eta sato saha Allahu gusti Allah ahaku eta anu leuwih hak Anta kuluhu Kana ngadahar marane Kana eta sato Anta kuluhu Kana ngadahar marane Kana eta sato Mimma Tibatan sato Mimma tibatan sato Kotaltum Anu geus maehan marane Kotaltum anu geus maehan marane Wain Jeung tayalian Mahum tegesna tayalian ari maranehna jalma-jalma kafir Mahum tegesna tayalian ari maranehna jalma-jalma kafir Illa yakhrusuna Angin eta ngabohong maranehna Illa yakhrusuna Yakdzibuna tegesna ngabohong maranehna jalma-jalma kafir yakdzibuna tegesna ngabohong maranehna jalma-jalma kafir fidzalika dina itu omongan fidzalika dina itu omongan inna rabbaka sanyanyana pangeran anjeun inna rabbaka sanyanyana pangeran anjeun huwa eta rob a'lamu eta anu uninga ai alimu man tegesna anu uninga kajalma ai alimu man tegesna anu uninga kajalma Yadillu anu sasar etaman Ansabilihi Dina jalana Allah Wahua Sedengken ari mantena Allah Wahua A'lamu etanu langkung uninga Bil muhtadina Kajalma jalma anu nampa pituduh Bil muhtadina kajalma jalma anu nampa pituduh Wayujazi Maka bakal ngabales mantena Gusti Allah Wayujazi maka bakal ngabales mantena Gusti Allah Kullan ka masing-masing Minhum ti maranehna Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab.